Firin, misalkan Allah wakbar. Udah, subhanallah, mami sholat, manfaatnya tilu puluh tilu. Alhamdulillah, tilu puluh tilu. Allah wakbar, tilu puluh tilu. Kali, tete kan sunah muakadah. Kanjeng Rasul, saat sholat padu teh sok maos eta wirid. Tudaik wirid, Allah wakbar. Atau datu, ayah ilmu, sabana mah. Anu tudaikun teh. Itu ayah ilmu, anu datang karena hati. Sehingga itu si jaman teh, mungan maca Allah wakbar. Tuh, nan sababna dalamunnya homa ieu sakabeh alam teh kaliputan ku akbar sifat akbar afalna Gusti Allah lamunnya homa teh kitu pinuh ieu alam teh ku afalna Gusti Allah tuh geuning afal Allah teh akbar matakan daek ngucapkeun ieu mulut teh Allahu akbar kana naon hate aya ilmuan adatang ti Allah kan hate urang naon bentuk makanya ku yen Allah teh akbar akbar apal Allah teh di alam dunia jelema beda-beda eta bentukna oge eta atus akbar apa beda bentukna beda rupana beda aktivitasna beda pagaweanna beda karakterna saalam dunia ieu tong boroning kaupukil mubin nah sieu saalam dunia ieu teh luar biasa ieu kasaksi akbar apal teh Allah teh akbar apalna teh. Tuh kasaksi pannya yeuh diliputan berarti kakuasai diihato ku apalna Gusti Allah. Tuh matakan daek hate teh timbul kana jawari betus kana ucap Allahu akbar. Dah hate nyaho. Allah teh akbar. Kitu matakan berarti cing horeng ayeuna mah geus jelas. Naon sababna jelema teu daek wirid karena eta jelema henteu aya anu datang kana hatena berbentuk kanyaho berbentuk ilmu ti Gusti Allah sahingga eta si jelema henteu daek ngucap Allahu akbar acan. Tah eta. Mata kana mah sing daek aya nama wirid. Nyamat-nyamat asma Gusti Allah.